Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi amarana an nuqimal ijtima'a wal ittihad wat tawadduda bainal ibad wa nahana 'anit tafarruqi wat tabaghudi wal ibti'ad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu alladzi wa'adana biyaumil ma'ad. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul haiju syarafa war rifqa fawqal ibad. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladhina al-muti'ina bi syari'ati nabiyyina haqqal i'timad, amma ba'du. Falaqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Illa alladhina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Sasarengan a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili bizalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili min bizalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmada Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Untuk orang tua kita yang sudah meninggal, para tokoh di Desa Sukamantri, syai'un lillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Pertama dan utama, kulanipun anu nyuwun pangapunten, saya sebenarnya tidak terbiasa dengan panggung besar, tapi karena acaranya mungkin multi komplek, besok juga masih bersambung acaranya, kita usahakan insya Allah ngajinya ibu ndak lama, paling 30 menit. Teu keur naon ngaji lila datara diparake. Ayeuna keur ngaji di Tariung pan bubar ngaji mah isukan di baruka deui heuh. Masya Allah. Loh, saya tuh seneng orang jujur gitu. Orang jujur tuh sangat dibutuhkan. Jadi kejujuran kita adalah sesuatu yang mengembalikan kita kepada fitrah yang sesungguhnya. Kepala Desa Sukamantri yang saya hormati, para tokoh panitia, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mudah-mudahan acara ini membawa kebaikan-kebaikan bagi kita semua, investasi akhirat kelak, sehingga apa yang kita lakukan hari ini sesungguhnya adalah tuaian atau panen yang akan kita peroleh kelak di akhirat. Dan mudah-mudahan di akhirat kita akan bersama-sama dengan seluruh leluhur kita dalam kebaikan dan kebahagiaan. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Ibu bapak sekalian, 29 hari, maksimal 30 hari kita digodog oleh Ramadan. Di dalam terminologi agama apapun, saum itu, puasa itu sudah ada jauh sebelum Nabi diutus. Jadi agama sejen ge ada puasa. Di zaman Nasrani ada puasa, di zaman Yahudi ada puasa. Bahkan di saudara sebangsa kita hari ini, orang-orang Kristen, baik itu sekte Yehova, apa, sekte Pantekosta atau Katolik, mereka juga suka melakukan puasa. Tentu puasanya berbeda. Jadi istilah saum atau puasa itu sesungguhnya sudah dikenal dalam kitab Samawi, dalam Jabur, dalam Toret, dalam Injil, terlebih dalam Al-Quran. Puasa itu adalah sebuah perilaku yang disunahkan, yang menjadi sunatullah, yang menjadi kewajiban atas umat-umat Nabi sebelum Nabi Muhammad. Tos aya, Ibu, saum kapungkur ge. Malah ieu mah riwayat Sayyidatuna Maryam, terang Siti Maryam urang mana? Malah Usma. Maaf, saya ngajinya agak anu, lagi bengkak bibir saya, jadi agak sedikit trouble. Siti Maryam yang kita kenal, sebenarnya dalam istilah Arab tidak ada istilah Siti, Pak, ke Babinsa. Adanya Sayyidati, Sayyidatuna. Siti mah istilah orang Indonesia. Sayyidatuna Maryam itu anaknya Imran. Imran menikah dengan Hannah, bertahun-tahun hayang boga turunan. Dees di Nabi Zakaria melakukan transedentalisasi spiritual nu disebut kholwah, tahanuk, tahanus, atau dikenal bahasa urang mah nyepen tapa. Imran, Hannah menemui Nabi Zakaria alaihissalam di Baitul Maqdis. Setelah berpuluh-puluh hari di Baitul Maqdis melakukan perenungan, muhasabah, zikir, maka Allah mengijabah doa keinginan Ki Imran. Hannah kemudian mengandung. Dan saat Hannah mengandung, sang suami Imran sudah bernazar kepada Allah, kalau kelak anakku ini dilahirkan dari rahim istriku tercinta dan dia laki-laki, maka aku akan memberangkatkan anakku untuk tinggal di rumah, tapi berangkat ke tempat mengabdi di Nabi Zakaria. Dan aku berharap anakku kelak oleh Allah diriwayatkan muharraran, dicetak untuk jadi seorang ahli agama. Ibu Siti Maryam dikandung teh memehna, bapakna, ibuna teu terangeun rek piaweweun, disangkana lalaki, da can aya USG. Awas, hati-hati melakukan USG. Anda tidak boleh memastikan hasil dokter, hasil keputusan-keputusan tradisi ilmu pengetahuan, ilmu kef. Kenging pamiptah USG menang sekedar ngecek, ngan ulah dipastikan nepi ka antoh jijingkrakan, da cek USG hasilna janin teh, bayi teh pilalakieun. Ulah bahasana gogorowokan, alhamdulillah anak dewek teh lalaki, teu kenging kitu. Teu kenging dipastikan anak laki-laki. Tapi alhamdulillah menurut pengetahuan dokter pilalakieun, piaweweun, tidak boleh dipasti lalaki awewe karena belum lahir. Ini terjadi kepada Imran. Beliau sudah bernadar, ya Rabb, nanti kelak anakku laki-laki akan aku pesantrenkan di Baitul Maqdis, di tempatnya Nabi Zakaria alaihissalam. Begitu lahir perempuan, ternyata Ki Imran dengan sabar dan tawakal tetap tidak memutuskan nadarnya. Diberangkatkan Sayyidatuna Maryam sudah usia remaja ke tempat Nabi Allah Zakaria alaihissalam. Dia beliau dididik oleh Nabi Zakaria alaihissalam, tetapi tiba-tiba ada keajaiban yang luar biasa. Ganjangna carios, Siti Maryam teh teu puguh-puguh ngandung, hamil tanpa disentuh oleh laki-laki. Ngandung, Pak, reuneuh. Punten bahasa abdi Sundana kasar, Ibu yang belum tahu saya aslinya Banten bukan Tasik. Tapi istri saya orang Tasik, kebetulan perempuan. Loh, kalau sekarang jangan tertawa karena memang ada laki-laki yang menikah dengan laki-laki. Perempuan pun sekarang kawin rame-rame dengan perempuan karena kebebasan berpendapat, kebebasan berekspresi kita sudah kebablasan hari ini. Dan sponsor LGBT itu adalah disiapkan oleh perusahaan-perusahaan besar yang dimotori oleh tokoh-tokoh Yahudi dunia. Bahkan nanti ketika Dajjal muncul pertama, dia akan disambut oleh pasukan Yahudi LGBT di Isfahan. 70.000 pasukan penggembira Dajjal akan turun. Ibu, LGBT teh geus di mana-mana ayeuna teh. Nepi ka lalakina nu janggotan di dangdana make baju awewe. Sudah di mana-mana sekarang, Pak. Di Tasik saja, di tempat tinggal saya, menurut sebuah penelitian, sudah lebih 3.000, Pak, anggotanya. LGBT. 3.000 jalma, lalaki bogoh ka lalaki, awewe bogoh ka awewe. Uyuhan make pedang jeung pedang. Sok bayangkan ku para bapak. Tapi ini fakta yang tidak bisa terelakkan. Siapapun presidennya tidak bisa mencegah ini, paling mengeliminir. Jadi ulah waka, wah zaman Jokowi macam jangan nyalahin Pak Jokowi, perilaku kita. Tentu saja pemerintah tidak mau menghendaki itu terjadi, tapi faktualnya ini terjadi di bangsa urang. Maka ketika Maryam mesantren di Nabi Zakaria alaihissalam, ada peristiwa keajaiban yang dikehendaki oleh Allah dengan kun fayakunnya Allah. Tiba-tiba Maryam, wanita suci, perawan suci, mengandung. Bayangkan ku ibu. Mun aya istri ngandung teu puguh-puguh ayeuna mah teu aneh. Da pasti ada pelakunya. Pasti ada pelakunya. Maka fitnah hoak mulai disebarkan oleh kaum Bani Israel. Orang-orang Yahudi sudah menebar fitnah. Maryam wanita yang tidak suci, Maryam wanita penyelingkuh, Maryam melakukan perzinahan, Maryam melakukan kejahatan, nista. Diomongkan ku masyarakat luas, dimotori ku tokoh-tokoh Yahudi waktu itu. Mantak teu aneh Yahudi mah sampai sekarang propagandanya sangat luar biasa. Maka gunakanlah media sosial Anda untuk dakwah, untuk kebajikan. Sebab media sosial sesungguhnya ownernya, pemilik sesungguhnya adalah mereka-mereka. Global elit sudah bermain dalam kekuatan media massa, sehingga media massa sekarang sudah dikuasai mereka. Bahkan video-video hoak sudah menyebar di mana-mana. Seseorang bisa ditiru suaranya, seseorang intonasinya bisa ditiru dengan mesin yang canggih, dengan alat yang canggih, disebarkan ke masyarakat untuk menebar permusuhan di antara bangsa kita. Jadi hati-hati menggunakan media sosial. Dia mah boga akun media sosial dipakai ngupload deh urusan nyatu we jeung dahareun. Kadahar-dahar jeung rengkol diupload. Gunakan untuk kebajikan. Fitnah menyebar di Bani Israel. Dihadang, tidak bisa dihadang. Menyebar menyeluruh, fitnah kuat di Bani Israel. Apa yang dilakukan Maryam binti Imran? Siti Maryam, ibu, teu ngalawan ku ucapan, tidak membuat status, tidak melakukan penyerangan, pembalikan atau melawan dengan kata-kata. Sayyidatuna Maryam melakukan perenungan dalam ketika dihantam oleh fitnah, dihujat kiri kanan, dituduh penyelingkuh, dituduh penzina. Maryam bukan melakukan tindakan provokasi atau melakukan agitasi-agitasi. Maryam melakukan apa yang diceritakan Allah dalam Al-Quran. Beliau melakukan saum, puasa, falan ukallimal yauma insiya. Bahkan inni nadartu lirrahmani sauma falan ukallimal yauma insiya. Puasanya Maryam menghadang fitnah seperti puasanya ulat menjadi kepompong. Kepompong lama berpuasa, maka jadilah kupu-kupu. Sareng ibu, bismillahirrahmanirrahim. Puasana Siti Maryam lain nahan tuang jeung leueut wungkul. Beda jeung urang. Puasa urang mah tibada asar geus neangan hakaneun. Cobi pertimbangkan ku MUI kapan ada tradisi ngabuburit. Dalam ensiklopedia sejarah Islam tidak ada tradisi itu. Saya bukan menolak ngabuburit. Baik untuk pertumbuhan ekonomi mikro supaya tukang cilok, tukang bala-bala payu. Tetapi ada dampak negatif. sejati sesungguhnya yang harus disiapkan oleh pribadi masing-masing keluarga. Eta tibada asar dikuriling kabeh padagang. Cendol aya tilu jenisna dibeli kabeh. Jenis es-esan, jus dibeli, es campur dibeli, es cendol, semua dikumpulin. Begitu ngong iftar adzan maghrib, memberitahu waktu berbuka puasa sudah tiba. Segala diinum da tungtungna kemerdekaan beuteung. Sudah tidak kuat tarawih. Bayangkan urang mah saum teh Pak, ngobrol wae teu bisa dijaga, ngocoblak. Tadarus Quran urang mah ibu ngan 5 poe, 10 poe. Kos taraweh minggu pertama pinuh teh, geus minggu kadua katilu mangan dua jajar imam jeung karpet. Leres kitu leres? Sanes di abdi wungkul di mana-mana. Masya Allah ya Karim. Apa yang dilakukan saumnya Maryam? Maryam berpuasa menahan lapar dan dahaga, haus dilawan, lapar dilawan. Ada satu lagi yang puncaknya saumnya Siti Maryam, yang kelak menjadi manusia yang suci, yang nanti di surga akan menjadi istrinya Rasulullah. Falan ukallimal yauma insia. Siti Maryam mah ibu saumna teu nyarios jeung jelema. Ngabisu, saumna ngabisu. Dan tradisi ini dulu ada di ulama-ulama di pesantren. Bagaimana Mbah Zaini Muslim Benda Kerep, bagaimana Mbah Yai Romo Malik gurunya Habib Lutfi di Purwokerto, bagaimana Mbah Yai Abdul Majid Banyumas, bagaimana Mbah Yai Dalhar Watu Congol. Bertahun-tahun mereka tidak bicara dengan sesama manusia kecuali sedang menguruk membaca kitab. Urang puasa teh kieu tah. Boro-boro batur pamajikan aing ge nu disebut ajeun ngocoblak we ti lohor teh. Eta teh pancikan kuring ibu. Ti lohor keneh bah, masak naon bah, masak naon, meuli naon keur deungeun bukana naon nu amisna eta teh pamajikan kuring teh. Komo geus tanggal 20 eta pamajikan kuring nu dipikiran teh ngan teler we jeung eusi mah. Insyaallah ya kan. Malah ada tradisi terbalik di kita, Pak. Mestinya Anda menyambut Ramadan. Begitu Anda masuk kepada pintu gerbang Ramadan, man fariha bidukhuli Ramadan imanan wahtisaban. Sesungguhnya apabila orang beriman itu menyambut gerbang Ramadan, mau masuk kepada Ramadan, mestinya riang gembira dengan penuh iman dan kesabaran untuk melaksanakan soma Ramadan dan qama Ramadan. Tetapi hari ini berbalik. Ketika Anda memasuki Ramadan, kebanyakan dari saudara kita mengeluh seolah-olah Ramadan memaksanya untuk menghentikan segala aktivitas. Dalam pun di bejaan teh, Pak Ustadz sabaraha poe deui ieu teh Ramadan, 3 poe deui, alah nepak tarang, alah geuning euy. Sakedeung di bulan puasa, aduh, eta pak aduh di mana-mana rek puasa. Tapi ketika 3-4 hari menjelang Idul Fitri, riang gembira luar biasa. Seolah-olah akan menjemput sebuah kemenangan. Padahal orang-orang yang ahlul arifin, orang-orang yang mengerti makna hidup, dia akan riang gembira menyambut Ramadan dan dia akan bersedih meninggalkan Ramadan. Seolah-olah meminta kepada Allah, kepada Tuhannya, ya Rabb, kalau bisa perpanjang Ramadan. Sepanjang hidup Ramadan pun bagi mereka tidak masalah. Karena tertaut hatinya dengan kebesaran dan betapa besar anugerah Allah pada bulan Ramadan. Urang mati balik lamun Ramadan rek eureun gumbira, rek asup Ramadan bararingung. Leres? Sebenarnya masih jauh panggang dari api untuk la'allakum tatakun tuh jauh kita. Ngan mudah-mudahan we puasa kita yang tidak seberapa ini menjadi tebusan kebaikan kita di akhirat. Untung umat Nabi mah aya mudah-mudahan, Pak. Untung mudah-mudahan. Maryam dihujat, Maryam dibully, Maryam dihina, Maryam dicaci maki, Maryam tidak membalas dengan ucapan, Maryam tidak melakukan klarifikasi mun ayeuna dalam bentuk status di WA, di Facebook, di berbagai media sosial. Maryam tidak melakukan itu semua. Maryam berpuasa bahkan falan ukallimal yauma insia. Beliau menutup diri untuk berkata-kata. rata dengan sama manusia. Sehingga Allah memberikan anugerah kepada Maryam kekuatan yang luar biasa. Anak yang dikandungnya atas izin Allah tanpa melalui sabab adanya disentuh oleh seorang laki-laki manapun, dan anak yang betul-betul awalnya difitnah, dihujat, malah menjadi rasul kekasih Allah yang menjanjikan dan dijanjikan oleh Allah bahwa rasul ini akan berkata akan ada nabi bernama Ahmad alias Muhammad setelahku, dan dia dijanjikan berdasarkan hadis Rasul bahwa Isa Al-Masih akan turun sebentar lagi, entah tahun mana, entah bulan mana, hanya Allah yang tahu, akan membersamai Mahdi Al-Muntadhar membunuh Dajjal di bumi Ludiana, Palestina. Sabab puasana Maryam anu paripurna, Allah masihan anugerah putrana jadi rasul kakasih Gusti Allah. Puasa urang mah teuing duka puasa naon, ngan minimal henteu batal geh ti waktu pajar sodik dugi ka waktuna iftar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Uyuhan urang mah, Pak, uyuhan. Lamun aya standar nasional puasa geus teu lolos urang mah, Pak. Moal, moal lolos. Punten, Ibu kamari kenging sabaraha juz tadarus? Ah, jangan sagala ditanyakeun. Pokoknya memenang we gitu. Punten, Bapak pemuda taraweh tamat tuh? Ah, usaha biasa we atuh, jangan lain wajib ieu cenah taraweh mah. Pasti akan menjawab begitu. Kenapa? Karena kesadaran Ramadan kita baru kesadaran zahir, belum disertai kesadaran batin. Kesadaran batin akan melahirkan sikap-sikap yang paripurna. Kesadaran batin akan melahirkan ketundukan dan kepasrahan terhadap apa yang diatur Allah dan Rasulnya. Amin ya rabbal. Terakhir, terakhir. Sareng, Bu, bismillahirrahmanirrahim. Ari ngaran takwa disiplin karena aturan Allah, teu melanggar aturan Allah, tunduk patuh karena aturan Allah, dijamin ku Allah bakal bagja dunia akhirat. Ngan dasar urang jelema loba cangcaya karena aturan Allah. Boro-boro urang jalma awam, nu ngartina teu pati nyontoan, dijieun dalil tuh nu ngarti ge, tuh ajengan ge lebaran sibuk nyieun kue loba. Masyarakat ini dijieun dalil, Pak, ulama, ustad, kiai teh lah sok fanatik cina ka batur, oh, keluargana sorangan, itu dijadikan dalil. Padahal ibu di akhirat masing-masing, bapak dengan saya masing-masing. Saya tidak bertanggung jawab terhadap kehidupan kelak di akhirat kepada jamaah, jamaah tidak juga ikut bertanggung jawab dengan kehidupan saya. Kunaon pelebah nu goreng disedeken ka batur? Urang teh di akhirat teh, ibu, masing-masing. Setiap pribadi bertanggung jawab atas tindakannya ketika di dunia. Maka mudah-mudahan, mudah-mudahan kunaon malam Idul Fitri diawitan ku takbir takbir di mana-mana, dugi ka wancina khotib ditaekeun naik kana mimbar rek khotbah tos diwagel ngayakeun takbir, sebab eta wates nu diatur ku agama. Teu meunang deui ngayakeun takbiran sabada khotib ngadeg dina mimbar. Wayana kitu katangtuan sing horeng pujian ka Allah, ngagungkeun Allah. Semakin jelema ngalatih dirina nahan segala macam perkara nu teu meunang, nu bakal ngabatalkeun kana saum, puncaknya adalah bukan mengagungkan dirinya, bukan terletak kepada pakaian barunya, bukan terletak kepada kendaraan barunya, bukan terletak kepada kewibawaan pribadinya, tetapi keterletakan akhir puasa adalah sikap pengagungan terhadap Allah yang mutlak. Tidak ada yang agung kecuali Allah yang Maha Agung. Mantak ditutup puasa teh ku takbiran. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Bingah Pak Babinsa. Ayeuna mah geus teu pati ka kuping malam tak takbir teh. Baheula mah usum keneh di lembur abi di Tasik galeleut mararabok antar lembur siri serang. Tos hampir 5 tahun ayeuna ye di Tasik ge aman para bapak. Baheula mah tiap pos ronda teh loba we nu ngadon mawa arak di luar kota, kadang di dalam kota maleulikna. Malam takbir teh lain ngagungkeun pangeran, marabok engke jam 12 abus ka masjid neangan kopi jeung hakaneun. Ieu mah di Tasik baheula. Di Tasik baheula. Alhamdulillah sabab krisis moneter duit hese jelema embungeun meuli arak. Entak mudah-mudahan sing deui lah harese duit teh. Insyaallah ya Karim. Kapungkur mah meus-meus silih serang antar kampung, Pak. Anu boga masalah bulan naon diungkit-ungkit dina malam takbir. Badami jeung sesama grupna urang serang lembur anu itu terjadi penyerangan di tengah-tengah. Bukan hanya manusia, malaikat saja bertakbir, orang-orang mukmin saja di barjah bertakbir, seluruh langit dan bumi bertakbir kepada Allah. Si goblok eta mabok bari galelut, nauzubillahi min. Bayangkeun, melencek malaikat aing lamun teu taat kana tugas Allah dicekek sia ku aing. Jelema keur ngagungkeun Allah sia mah kalakah nyekek botol. Baheula, baheula. Ayeuna mah keur hese duit, ekonomi hese, alhamdulillah teu loba di Tasik. Moga-moga we sing teu baroga duit lah cek. Alhamdulillah. Ya Allah. Mungkin ka dieu generasi Z, generasi milenial sudah semakin sadar bahwa hidup tidak cukup dengan hanya main-main, bahwa hidup tidak cukup hanya melakukan sesuatu yang tidak ada gunanya, bahwa hidup adalah pertarungan, bahwa hidup adalah pergumulan, bahwa hidup adalah mempertaruhkan harkat dan martabat. Maka siapa saja yang hidup di akhir zaman tanpa kekuatan agama dan kemampuan skill dalam kehidupannya, dia akan terseret dan terpinggirkan oleh zaman. Nauzubillahimin. Ibu, pangpusingna dina lebaran lamun geus sagala teu boga. Anak usaha titik brek. Nu ieu kieu, nu ieu kitu piomongeun ka kolot teh nu aya. Eta teh pangpusing-pusingna kolot marek lebaran mun anak minantu teu barener. Duit teu gableg, akhlak garoreng, ibadah teu bener. Keur mah balangsak sia teh tar salat-salat aja. Nauzubillahimin. Sekarang sudah bergeser fenomenanya. Saya melihat ada pergeseran budaya di bangsa Indonesia, yakni budaya bahwa hidup adalah persaingan. Meskipun dalam satu sisi mesti dikontrol tentang persaingan. Tapi minimal jelema geus teu bisa leha-leha. Hari ini kita tidak bisa hidup di bawah belas kasihan orang lain. Hari ini camkan baik-baik anak muda, apalagi hari-hari ke depan engkau akan lebih sulit menghadapi kehidupan karena tingkat individualistik, tidak lagi ada kegotong royongan, tidak lagi ada sikap saling toleran. Manusia akan semakin individualisme, akan semakin masing-masing nafsi-nafsi, peduli dengan orang lain. Maka siapa saja hidup di akhir zaman tanpa siap mental dan kemampuan, Anda akan jadi sampah dalam kehidupan. Geus zaman kitu, Ibu. Ayeuna mah geus teu peduli di sabelah Indomaret, Alfamart, di sabelah warung rakyat nu leutik geus teu peduli. Betul? Leres kitu leres? Saya bukan anti Indomaret, anti Alfamart, bukan, maksudnya persaingan ini sudah Masya Allah ya kan. Nu dagang naon we ibu ayeuna mah dibabawa kana mobil bak, dianter-anterkeun ka gayung-gayung ember, ditawar-tawar ka masyarakat. Leres kitu? Belum lagi media online. Mana ada toko-toko offline sekarang menikmati kejayaan usahanya. Jauh sebelum terjadinya perdagangan online, orang-orang yang hidup di toko-toko offline, alhamdulillah tiap menjelang Ramadan kehidupannya, penghasilannya bertambah. Hari ini Anda dihadapkan kepada pilihan online yang mau tidak mau tidak bisa dihentikan oleh kekuatan apapun. Di Tasik ibu, di daerah mitoha abdi, masyarakat tukang nyeun sendal, ayeuna mah frustasi dijieun angeun sendal, dijieun sayur. Karena susah melawan perdagangan lewat TikTok, melalui media. Begitu persaingan ketat, maka kalau anak-anak urang kaharep tidak bisa membaca peta ini, tidak memiliki sikap ketangguhan dalam hidupnya, mudah menyerah terhadap keadaan, maka Anda tidak akan jadi apa-apa hidup di akhir zaman. Maka apa yang dikatakan ulama di masa lalu, at-tasyaki alal aqdar min adamir ridho alal mukhtar. Hari ini engkau banyak mengeluh, engkau banyak muncul urang panjalu mah loba ngarasula ningali kahirupan. Anda sesungguhnya sedang menghinakan diri Anda sendiri. Hari ini pahit manis harus Anda telan. Kenyataan fakta seperti apapun harus dihadapi. Dan kita tidak bisa lari dari kenyataan. Karena memang kehidupan dunia sudah seperti ini. Sebagaimana dikatakan oleh Syekh Athaillah, la tastagribu kual akdar madumta fi hadihidar, bahwa kekotoran, persaingan, pembunuhan, kanibalisasi dalam dunia ekonomi, sosial, budaya, bahkan politik sudah masuk di seluruh bangsa dan negara hari ini. Tos kitu kaayaan, anak ibu. Orang-orang yang menang adalah orang-orang yang mempertahankan fitrahnya, yang mempertahankan keasliannya dengan sepenuh ilmu dan pengetahuan, maka dia biasa bisa hidup di dalam persaingan dalam kondisi apapun. Mantak kunaon ti iraha mimitina ieu lebaran digambaran ku pat? Sok pangemutankeun bagaimana sejarahnya Idul Fitri make gambar ketupat nepi ka polisi ge nyieun operasi. Ini tolong secara sosiologi mesti diperhatikan. Ti iraha lebaran anu puncakna ku takbiran, urang muasaan, nahan lapar, nahan haus, nahan emosi, nahan syahwat, sesuatu yang tadinya halal di siang hari dari mulai subuh, dari mulai fajar sodik sampai waktu maghrib kita diharamkan kecuali mereka yang sedang uzur, ditahan oleh kita. Tapi puncak-puncaknya dengan takbiran itu kok kenapa gambarnya pakai kupat? Pan kupat mahakaneun. Kunaon teu ku bebegig? Se-Indonesia peristiwa adat bebegig cuma ada di Sukamanti dan ini mohon dipertahankan. Mudah-mudahan ini tradisi baik yang terus kita pertahankan. Ramekan terus bebegig. Saya setuju dengan budaya lokal. Wisdom lokali perlu dihargai. Dan itu ciri khas kesukamantrian kita, bahwa kita menyabak dimanapun, Anda tinggal dimanapun, Anda sukses dimanapun, bahwa Anda lahir di kaki Gunung Sawal, bahwa Anda lahir di bumi Sukamantri, dan tidak ada yang lebih memiliki rasa cinta dan tanggung jawab kepada Sukamantri kecuali orang yang besar dan lahir di Sukamantri. Itu pertahankan sampai titik darah penghabisan. Rek naon kasebut sugih di lembur batur, ai ka lembur koret goblok sia teh. Tuh keluar ya bahasa Banten mah nya. Rek naon? Sohor di lembur batur, di lembur sorangan aya kegiatan tara hadir-hadir acan. Geus isukan mun dikubur tong malilu, geus antepkeun we sia teh, tah indit sorangan ka pamakaman. Biarin. Maka kekompakan ini mesti terus dipelihara. Dan saya jujur, saya sering ceramah di Bandung, di Piade, di beberapa kecamatan di Bandung, di kota maupun kabupaten, selalu saja mendengar, "Kang, itu tukang anu cenah orang Panjalu, orang Sukamantri, Cikole, lamun teu kana besi, spare part, pelek, onderdil, alhamdulillah." Itu Bandung seolah milik Panjalu, milik Sukamantri. Terkuasai, ada di mana-mana. Dan setiap tahun dari 95 saya lewat sini ketika saya masih bujangan. Saya sering memberikan pengajian di daerah Mala Usma ke dalam, Bantarujeg ke dalam. Saya sering lewat sini kalau hari raya, macet ke sini, Pak. Mobil naon nu anyar nu euweuh di Sukamantri baheula? Pasti aya rek lebaran. Teuing na Nganjuk oge di ditu nama. Tapi lihat, itu karena kebanggaan terhadap Sukamantri. Lain rek ria, tapi ingin memuliakan Sukamantri. Jadi Anda harus berterima kasih kepada para perantau yang pulang bawa Hammer, yang pulang bawa Mercy, yang pulang bawa Innova. Meskipun sehari-hari mereka berkeringat luar biasa, paling tidak mereka memuliakan Sukamantri. Bahwa Sukamantri tidak bisa dipandang kecil oleh siapapun karena memiliki akar sejarah dan budaya yang luar biasa. Alhamdulillah. Tah eta hebatna Sukamantri teh. Keun we isukan aya dangdut ge. Geus ulah fanatik. Da aing ngomong lalajo ieu. Kan aya orkes, aya anu ya, dinamika anak muda. Yang penting tidak ada keributan, tidak ada minum-minuman keras, jaga keamanan. Anda boleh hiburan, tapi hiburan yang tidak merusak jiwa Anda. Insya amin ya robbal. Ibu, abdi kamari uih heula ka lembur pun biang ka Plered, Purwakarta. Begitu beres sholat Id, saya langsung berangkat, supir sendiri karena supir juga punya kegiatan. Pulang dari sana, dari arah Bandung menuju Tasik sampai 8 jam di Cileunyi sim kuring. Macet di jalan luar biasa. Tiap lebaran selalu begitu tradisinya. Saya tanya beberapa kasat lantas, orang-orang lalu lintas, bagaimana Pak tiap tahun? Pak Kiai, rek ekonomi alus, rek ekonomi goreng, rek boga duit, rek teu boga duit, macet lebaran mah di jalan. Ini malam minggu besok ini akan macet kemana-mana. Kemudian saya merenung, ya Allah, ya Karim. Ada yang naik motor, aya nu anakna dibalikeun gini, Ibu. Leungeun ka tukang kana indungna daplok, kana dada indungna, cokorna keluar kieu. Bapana dihareup mawa budak lemet kena motor. Berhujan-hujan, berpanas-panas dalam terik panas matahari, tertimpa hujan, tertimpa angin, seolah-olah mereka tidak merasakan itu. Kenapa mereka lakukan itu capek-capek, padahal bisa ke kampung di luar Ramadan? Bukan karena kelelahan, bukan karena banyak uang, tapi karena rasa cinta terhadap orang tua, keluarga, handai tolan, dan kampung halaman yang menghilangkan kecapean itu. Seolah-olah capek, keringat, biaya tidak ada apa-apanya dibanding kecintaan kepada kampung halaman dan kedua handai tolan di kampung halaman. Maka itulah yang mengobati setiap pemudik. Euweuh istilah pemudik ngeluh di jalan, Pak. Ngagubrag motor ge cangkat deui. Luar biasa. Masya Allah ya Karim. Padahal paling bahaya itu anak ditonggeng naon, ditonggongkeun tonggongna ka bapakna, ai beungeutna ka indungna kieu tah nangko. Eta teh paling bahaya karena angin masuk lewat punggung. Itu lebih berbahaya ketimbang anak di depan. Eta lebih berbahaya, hati-hati itu. Engke polisi bingungeun, ieu meureun jelema jadi kieu kunaon cenah, huluna ka hareup cenah. Insyaallah ya Karim. Kacape leungit, kasusah leungit karena aya rasa rindu terhadap kampung halaman, aya rasa pengabdian, aya rasa cinta ka indung, ka bapa, ka guru ngaji di lembur, ka dulur-dulur ti bapa, dulur-dulur indung, hayang panggih dina Idul Fitri. Itulah fitrah manusia, selalu menyediakan ruang cinta kepada keluarganya dan menyediakan ruang kalbu yang paling dalam dengan kemurnian kekeluargaan. Rasa capek, biaya dikeluarkan, maka tidak ada apa-apanya. Pak Babinsa, kalau dilakukan statistik, berapa triliun duit umat Islam keluar di bulan Ramadan sampai Idul Fitri, tidak ada satu agama pun yang menandingi umat Islam. Moal aya, Pak. Kristen mah lebarana rame teh dibantuan ku umat Islam sebab nepi ka tahun baru. Pal kurang kumaha deket Kristen jeung pangeranna, sebab nyebut ge bapak ka pangeran. Pan bapak ka pangeran teh Tuhan Bapa, kos ka bapana ka pangeran teh. Lamun orang Hindu kos ka mamangna, Om Santi Santi. Pan orang Islam mah ka pangeran ya make sapeker di masjid, pan adan teh Allahu Akbar teh make sapeker, Pak. Teu aya nanaonan, Pak, Natal lamun teu dibarengan ku tahun baru. Tahun baru ge nu ngaramekeun umat Islam, Pak. Anak orang Islam nu rame teh tahun baru. Tapi coba Idul Fitri, Pak. Toko-toko milik non muslim rame. Engkau-engkau yang dagang baju, yang dagang sembako, dagang apa saja ikut ke bawah, makmur pada menjelang Ramadan. Betapa Islam dari sisi ekonomi saja sudah menguntungkan pertumbuhan ekonomi. Di Ramadan sampai Idul Fitri, duit Pak Babinsa nyebar di bawah. Maka hei orang perantau mun datang ke lembur, balelian warung tetangga urang nu di lembur. Balelian, ulah meuli balanja ke kota baik, ke supermarket, ke mall-mall. Mumpung balalik balanjaan 1 juta sawarung teh balanjaan. Insya Allah balik beak ongkos. Da baheula ge kitu. Nu ngarantau can sukses mah kitu baheula teh, ai ti Bandung mawa biskuit merek Regal anu talina jiga rante emas teh geuning. Jeung Khong Guan, biskuit Roma dibawa, roti tawar dibawa, pan balik mah gablek ongkos ge heueuh. Beak da indung jeung bapa mah kanyaah ka anak da ngabelaan ngajual embe keur ongkos balik teh ka Bandung. Kolot baheula mah kitu ka anak. Eta Pak Babinsa, lamun disurvei di statistik angka pertumbuhan apa, perputaran uang di tingkat bawah pada masa Idul Fitri tidak ada tandingnya dalam agama apapun. Maka kita berharap besok Pak Prabowo dilantik. Mudah-mudahan menghidupkan kembali ekonomi-ekonomi masyarakat di tingkat bawah. Karena saya yakin beliau masih memiliki jiwa TNI, jiwa Korsa TNI Sapta Marga. Di dada beliau masih ada merah putih yang tidak akan menjual bangsa ini kepada bangsa manapun. Betul? Keun we, nu Anis eleh mah geus ulah sok sulak wae. Sia mari geus eleh ambek-ambekan wae, tarimakeun da geus meunang itu rek kumaha atuh sia teh. Sia memaksakeun. Pokokna mah nu kudu menang ieu, pan ieu teh geus geus eleh atuh rek kumaha maksakeun ana. Aing ge dua kali ngadukung nu eleh wae baheula, Pak Prabowo ti 2014 juga 19 aing ngadukung bebek kan eleh we ku Pak Owi. Ayeuna waktuna meunang eta teh ijabah doa 2014 18 diijabahna ayeuna. Urang doakeun Pak Prabowo mudah-mudahan sing sehat. Ya robbal. Abdi mah jujur Pak, Ibu, ka Pak Prabowo hormat. Dia sudah tidak akan mencari kekayaan karena sudah tuntas kekayaannya. Bahkan terakhir beliau ngomong ke teman dekat saya yang menjadi bendahara nasional. Pak Prabowo berkata, kalau saya nanti mati, Hambalang yang sekian puluh hektar rumahnya akan dihibahkan kepada negara untuk dijadikan tempat pelatihan. Saya kenal beliau sejak Danjen Kopassus. Saya yang bawa 40 bus para ulama Priangan Timur dengan Pak Jenderal Safsi Samprudin waktu itu sebagai Pangdam Jaya. Saya bangga beliau. Sanajan aing teu resep ka wakil masa met oge. Da budak keneh aing kasih eta mah teu pati girban mah budak keneh. Tapi karena lihat Bapak Prabowo no, geus we geus ka teh narima we aing da rumasa Anies eleh. Geus sugan we 5 tahun ka hareup ke Pak Anies jeung Pak Ganjar ngahiji jadi presiden wakil presiden, amin. Udah moal salilana atuh jadi presiden kayak 5 tahun sekali ganti, 5 tahun sekali ganti, dipilih deh, dipilih dikeun, sing sabar, sing sa. Geus eta mah hiji presidenna. Cina kiai miheulaan MK pan sakedeung deui 22 hakim geus kabaca 8 nu 2 ka dieu nu 3 geus kabaca, geus kabaca. Geus kabaca. Geus urang mah nu penting ekonomi rakyat hirup, agama teu diacak-acak. Amin ya robbal. Insyaallah Pak Prabowo tidak mau agama dijadikan permainan. Beliau betul bukan kiai, beliau bukan santri, tapi beliau ada rasa hormat kepada agama. Gus Dur berkata, beliau orang yang paling ikhlas kepada negara. Mudah-mudahan oleh Allah diberikan kekuatan. Nu sieun teh aing manehna sui gering eta wungkul aing mah. Sieun aing geus banyak budak lemet jadi presiden aing pusing aing. Tetap doakan sing sehat. Amin. Ya robbal. Tah eta bab politik anggesan geus ulah nyebarkeun kebencian hoak, awas eta mah nomor 2, awas nomor 1, nomor 3 ulah tos beresan tos rengse. Ayeuna mah urang merah putih endone meuning ngahirupkeun usaha masing-masing sing tambah gede sing tambah kuat. Mudah-mudahan urang Sukamantri sing jadi konglomerat. Ameh naon kiai heueuh pan jadi kiai henteu sia teh nyekel pasantren henteu usaha-usaha sing bener sia teh. Sia mah nya teu usaha, nya teu ngaji, teu sakola, teu kuliah, teu masanten ngajedog we di lembur aing rudet ninjo nu kitu teh. Ya dengekeun pamuda sia. Lamun jadi pamuda sia usaha henteu, kuliah henteu, mahasiswa lain, diajar henteu, dikobong lain, guru lain, perangkat desa lain, ngajedog di lembur, udud di indung, ngopi ti indung, sagala ti indung, nyatu ti indung, jajan ti indung, ngiridit motor ku indung, rudet aing ningali laki kitu mending indit sia ka Surabaya, indit ka Medan, indit ka Bandung jadi-jadi rampok sia di situ. Heuh bakating ku rudet aing. Aya pamuda elehan ngajedog ngarengkol. Ih. Heeh. Jadi playboy sia di Jakarta di ditu tuh. Sok ari indit arusa-arusa. Kecuali lamun di lembur sia ngabdi di desa, ngabdi di Karang Taruna, boga usaha, ada leutikan, ada dagangan, atau pitani, atau nepi ngebon sok silakan, tapi kalau tidak ada pekerjaan di kampung merantau. Ulah cengeng. Bila perlu sia 7 tahun tong balik-balik. Cakel we tihang Surabaya ku sia kita. Ieu mah usaha karak 5 bulan aya bangkrut saeutik, aya teu maju saeutik, ngeluh deui ka kolot, kolot ngajual deui 50 bata. Pang pusingna aing ninjo lalaki kitu teh. Saya merantau Pak Babinsa ke Tasikmalaya dari nol. Maaf dari nol. Saya meniti karir dari nol, bukan mubalig saya awalnya. Saya pernah jadi komisaris di perusahaan multinasional di 5 perusahaan besar. Saya punya salary gaji sebulan 87 juta. Karena basic saya pesantren, saya kembali ke pesantren. Saya ngaji karena saya sudah punya investasi dan tabungan. Karena dari nol. Pangresepna aing mah ningali jalma tina nol ti Sukamanti ti lembur nyaba ka Bandung ka Surabaya. Teu mawa nanaon tapi balik berhasil. Sabodo di ditu naik ngarampok aing teu paduli lah. Cek orang Banten mah daripada ngajedog di lembur ungkar rengkol mus-mus emak, mus-mus emak kakawin-kawin sama ku emak. Rudet aing lalaki gitu. Ayo tarung, hidup ini tarung. Tarung bukan dalam negatif, dalam positif. Bahwa rezeki ini harus dijemput, rezeki ini harus dipelajari, rezeki ini harus digeluti, rezeki ini harus diusahakan. Betul rezeki teh hakikat ti Gusti Allah. Sareng Bu, bismillahirrahmanirrahim. Nu nyieun amis ge hakikatna Gusti Allah. Lain tina gula. Ngan lamun hayang nyieun teh manis Ulah diasupan uyah. Da amis mah biasana ku gula. Harus dijemput rezeki mah, lain cicing geus teh. Sok usaha, usaha, usaha. Kecuali lamun maneh mah santren 10 20 tahun dikobong balik jadi ustad, jadi ajengan, jadi kokolot agama di lembur, eta mah sae. Barang ieu mah kuliah hanteu, jadi santri hanteu, dikobong henteu, dumbak-lumbuk di lembur ngan kikituan eueuh gawe, mending keneh nyabasing perih keluar daerah. Insya Allah ladang perih, ladang prihatin mah biasana jelema ku Allah sok dibere penghargaan, minimal kapanggih jalan kahirupan. Amin ya rabbal. Insya man syarakat bidayatuhu syarakat nihayatu. Siapa orang yang diawali dengan betul sungguh-sungguh terhadap sebuah keputusan pilihan hidupnya, maka Allah akan memberikan kemuliaan dan kecemerlangan di akhir kehidupannya. Keras dalam hidup, keras dalam berarti main tengah lain gebug. Hartanya bahwa hirup teh ulah gumantung kepada siapapun kecuali kepada Allah dan ikhtiar pribadina. Sok mun rek kitu, mun rek pasanten ulah kagok, mun rek kuliah ulah kagok sete. Komo nu kolotna sugih aya keneh biaya mah, anak teh kuliah teh geus tong di Tasik, tong di Garut, ayeuna mah berangkatkeun ka Singapura, berangkatkeun ka Inggris, berangkatkeun ka Belanda, berangkatkeun ka Turki, kuliah teh ulah kagok, kedokteran Jerman, insya Allah balik ti ditu nyuntikan embe. Ya tadi sebab hirup kudu sungguh-sungguh. Insya. Nah, itu saja dari saya. Sekali lagi saya mohon maaf karena kondisi ini bengkak bibir, Pak, nyari target kait wae ngejendol. Saya kena sariawan parah karena memang dalam Ramadan kemarin abdi biasa nuang di luar Ramadan teh sambel karena saya penyuka cabai rawit. Saya kalau bikin sambal cabai rawit tidak boleh kurang dari 15 butir karena saya pengkonsumsi pedas yang luar biasa. Di Ramadan di eureunnan ngadahar cengek melendung, Pak. Jadi kata siapa cengek membuat mencret, bagi saya mah vitamin A, vitamin C yang luar biasa yang membuat sehat kondisi mulut saya. Tak hidup cengek. Da mahal sot teh boga pepelakanana, aya dina pot di hareupeun imah mah boga, aing ge pangkat kiai, pangkat ustad, pangkat santri, ku batur dihargaan. Tadusan bini mah dewek mah cengek, tara meuli ibu boga pepelakan di imah, tukangeun imah, gigireun imah melak, boro-boro cengek ka anggur-anggur aing mah tara meuli. Panen aing mah tiap poe anggur di imah. Anggur kuring mah 20 jenis. Tiap poe aing metikan anggur wae. Eueuh aing kakara ka toko buah-buahan. Karena apa yang ada itu potensi dari Allah yang harus dikelola. Imah tanah gambrung 10 bata gigireun imah suka dipelakan cecenet atuh. Di ararantep. Baheula mah galengan oge, Pak, galengan anu rada daratna lebih gede sok dipelakan cau, sok dipelakan naon paria, sok dipelakan naon wae di dinya teh bangsa lenca, dipelakan jaat, dipelakan roai. Kolot baheula mah tingali pelajaran hidupna luar biasa. Ayeuna mah lain. Sawahna mah baresih ngan sertifikat di bank. Pengelolaan sumber daya alam anugerah ti Allah teu maksimal sehingga urang mah kacengek-cengek bergantung meuli ti warung. Tasik 1 tahun pasokan cengek dari Jawa Tengah itu nilai 1,8 miliar 1 tahun. Geus lain produk daerah deui, geus teu cukup, Pak, cengek geus teu cukup tuh tadi petani hasil Tasik kudu nyandak ti Jawa. Cengek 1,8 per tahun, Pak, bayangkeun. Sementara masyarakat tiap poe meuli cengek, ajengan ulah sok cerewet, kameuli-meuli cengek we dipidatokeun. Nah, moal sabaraha meuli cengek, paling gede ge 20 ribu mah, 10 ribu geus loba. Heueuh, meuli cengek mah 10 20 ribu, tapi jeung anak jeung jajan meuli ciki meuli sakan tambahan. Karena berpikir kita tidak biasa mandiri. Maka saya kagum terhadap kehidupan masyarakat di Jerman, di Jepang, di luar negeri dalam perilaku kehidupan duniawiyahnya. Mereka disiplin dalam hidupnya. Urang ngaboro-boro, Pak. Hese. Zakat fitrah ge teu disiplin, urang mah hayang we ku duit. We contona Syafi'iyah mah, zakat fitrah mah kudu ku beas di mana-mana ge. Ieu mah hayang praktis we. Hayang ku duit wae. Lain teu meunang dina fikih Islam aya mazhab luar Syafi'i. Ngan urang mah pan geus kadong mazhab Syafi'iyah. Ku beas we jeung di urang mah atuh pa mustahik ge nambihan, mustahik nambahan, aya ka kacamatan, aya ka kabupaten, aing lieur. Lamun tina zakat mal pek wae rek dibawa ka kecamatan kabupaten. Cik atuh sakalian zakat fitrah mah bagikeun ka fakir miskin heula nu aya di lembur, mantak geus beaskeun ulah diduitkeun. Pakai untuk satu kampung dulu, satu desa dulu, maksimalkan di desa itu. Jujur saya protes ke pemerintah, Pak. Lamun zakat mal, zakat harta, zakat perdagangan, silakan cik atuh sekalian zakat fitrah masih ada. Beas we beas tahun hareup mah. Ulah-ulah luar duit mah kabarita. Malah aya jelema pan aing teh cin amilin, lain amilin sia mah ambilin. Amilin mah kudu boga SK ti Umar ti pemerintah nu di SK-an nu diangkat ku pemerintah eta berhak disebut amilin. Ai panitia mah lain amilin. Nya kuring mah cenah nya amilin nya fakir miskin sia mah hayang dobel. Sakalian sia teh merangkap nya abnu nya Ibnu Sabil, sabilillah, nya amilin, nya fakir miskin, cokot we kabeh ku maneh, teleg kabeh lah kagok. Geus ayeuna mah geus disiplin teh geus leungit Pak, geus leungit. Pak, para bapak, para ibu sadayana, pentingna zakat fitrah sampai sholat id mah ulah isuk teuin, ulah isuk teu. Lamun Idul Adha kudu pa isuk-isuk. Fasholli li rabbika wanhar. Kudu buru-buru ngadegkeun salat Idul Adha jeung khotbahna, beres khotbahna bubar buru-buru pencit hewan kurban sebab poe eta tuang daging hewan kurban, hewan daging kurban supaya katuang ku fakir miskin, ku jalma nu berhak narima. Beda jeung Idul Fitri bere waktu heula supaya zakat fitrah kabagikeun. Memeh khotib naik kana mimbar, lamun tos naik kana mimbar teu sah ngabagikeun zakat fitrah supaya pada hari Idul Fitri tidak ada orang yang tidak memasak. Masya Allah. Mantak disunatkan Idul Fitri mah sarapan pagi dulu, pakai baju yang terbaru, syukur-syukur putih bari terbaru, disunatkan untuk memakai wangi-wangian, untuk sarapan dulu, jangan terlalu buru-buru. Ngan heueuh di urang mah da aya teu buru-buru khotibna kuat setengah jam pidato Idul Fitri. Mantak punten Babinsa abdi mah pangka anggona ku wali kota jeung pemkota sik lain hayang dianggo, kuring mah khotbah Idul Fitri paling lila 5 menit. Komo khotbah Jumat mah aing mah 2 menit setengah. Geus tara di Indonesiakeun Arab we kabeh. Rek naon cek nu muruhan moal aya cek. Ieu mah aleng-alengan khotbah Jumat ngabahas corona, ngabahas vaksin sia teh rek ka mana atuh cek. Masya, mudah-mudahan sawangsulan deui hikmah dari musa apa namanya perhimpunan warga Sukamantri semakin hari semakin rukun. Ieu teh jadi pelajaran ke anak incu urang bahwa tradisi ini harus dipertahankan, kekompakan, kegotong royongan harus terus dimaksimalkan. Tradisi inilah yang hari ini sedang dikikis, sedang dihabiskan oleh kekuatan-kekuatan yang tidak ingin melihat bangsa kita saling gotong royong. Mudah-mudahan dengan begini ditanggung bersama, dihadapi bersama, dilaksanakan bersama untuk kepentingan bersama, berlanjut terus sampai generasi anak cucu urang sehingga anak incu urang teu poho kena akar sejarah di kampung Sukaman. Demikian apa yang saya sampaikan. Sekali lagi saya mohon maaf. Insya Allah lain kali kita bisa berjumpa dalam pengajian yang lain. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasarengan astaghfirullah rabbal astaghfirullah minal khataya. Sadayana rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan maqbula fawahabli rizqan wasi'ah wa tub alaina taubatan nasuha wa tub alayya taubatan nasuha. Sawangsulan deui astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya. Mohon maaf kepada perangkat desa, tokoh, Babinsa, saya tidak terus di tempat ini atau di balai desa. Saya mau terus istirahat di rumah Haji Dodi karena kondisi fisik. Sekali lagi mohon maaf saya meninggalkan tempat ini bukan kurang hormat. Sekali lagi terima kasih.